Bismillahirrahmanirrahim. Wahada sareng ari ieu istiqor. Eta innama yahrumu pastina haram itu hadza teh fi hakiman. Eta dihakna jalma ya ta'adda anu milaraan itu man bihi ka itu goer. Fa amman maka anapon ari jalma ja'ala anu ngajadikeun itu man nafsahu kana dirina itu man maskhorotan kana hina warubama faroha faroha atau fariha ya jeung terkadang bunga itu man min an yaskhoro tina arah-arah yen ngaguguyonkeun itu goer bihi ka itu man kana tah bukti naon asukhriyatu ngaguguyonkeunana fi haqqihi dina hakna itu man eta min jumlatil mizahi tetep dina sajumlahanana banyol banyol teh naon heureuy. Afada parantos maedah kendalika kana itu fa amma man kullahu tegesna sakabehna itu dalik saha al-Ghazali Imam Ghazali titik nyambung matan wa kullu kalamin jeng sakur-sakur omongan muadzin anu nganyerikeun itu kalam lahu ka itu jalma Islam ka itu muslim berartinya ka itu jalma Islam ailil muslimi tegesna ka jalma Islam ka ifsa isirri saperti nyebarkeunana kana rahasia terang teu titik kola parantos ngadawuh kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana lafad idza haddatsa idza haddatsa di mana-mana nyaritakeun saha arrojulu lalaki al haditsa kana caritaan atawa kana omongan sumal tafat summa iltafat tuluy luak liuk itu rojul atawa iltafate malengos itu rojul fahiyatah ari itu iltifate amanatun eta amanat amanah ya. Waqala sareng parantos ngadawu saha al-hasanu hasan inna minal khianati kana lafad inna minal khianati inna minal khianati saestuna eta tetep tina sawarehna khianat cidra antu hadisa naon antu hadisa yen nyaritakeun anjeun bisirri akhika ari isim ina teh kumaha logatna naon ari pode bisirri akhika kana rahasia dulur anjeun wakal mizahi jeung sapertikeun mizah banyol nya hareuy idza kana di mana-mana bukti itu mizah teh mufriton eta anu ngabangetkeun wa mudawiman jeung anu nganggerkeun.